Das teteh sampai. Mang, sabaraha? Eta 5.000. 3.000 ah. Ah, kan teteh masih kena cantik mah tuh 2.000 ge emang. Eta 50.000 eta mah, mahal. Itu mah 2.000. Sok kayak naon nih tambahan di sok. Nu balanja. Mahal. Ah, mahal eta mah. Ah, mang sing balik atuh mah nya nu kieu 50.000 ah. Ya gak, ya gak 6.000 eta sebenarnya mah ketang. Genap. Dan 50. Da mahal ayeuna mah sagala mahal using nu murah sok sok enak ge. Mah aku sorangan hayang murah mah. Kiwari si teh kos bisa. Ah, mau jadi atuh ah. Mau jadi, pira mau jadi. Paling tadi niat mualanya. Engko tadi sia 3.000 ge bae. Oh. Sok 5.000 bae. Sok atuh. Ya 50 jadi 55an ya. Anjir nya kumaha ieu nu kieu 55? Da keur mahal kiwari mah. Ah, mau jadi aing mau meulina ge teh hayang. Teu mongkong itu mau jadi mah. Oh, kawani teuing.